Jasa najan gararaga ge kumis mulintang bae teu puasa mah henteu bae. Nang saha eta? Nang Allah, masyaallah karim. Teu ngajamin gagah teh kudu puasa teu ngajamin. Teu ngajamin boga duit boga kendaraan ngaji teu ngajamin. Berarti menang Allah hakikatna mah tah. Lamun urang geus datang ka dinya eta nu jadi ganjaranna. Mun acak lain bae teu jadi ganjaran. Mantak datang ka imanan sia teu ngajinya. Cerai hirup mah kan teu menang ganjaran. Teu menang ganjaran cerai hirup mah wae dagang-dagang wae ngaji-ngaji. Pan eta sombong ngaranna cak Allah beu asa nang sia burung-burung nang aing. Teu menang ganjaran. Mantak ajeuna maka ditu nu kusabut teu menang ganjaran teu ngomong kitu. Ya kuat sia bae, sia aing. Kabelah itu nama, atuh sia teu ngaji aing teu ngaji. Tungtung nama saruanga. Da ieu kakarak nikmat nu leutik, inget kana nikmat Allah nu leutik. Awas lain berarti baca alhamdulillah laksanakeun coba. Tina pemberian nikmat inget kan nu merena. Aing teh dibere nikmat ku Gusti Allah. Batur mah teu sakieu diberena. Aing inget ka Gusti Allah. Inget ka Gusti Allah berarti nuturkeun parentahanana ngajauhan larangan. Nah